Hello sa RT, Bismillahirrohmanirrohim kita bogoh iyo. Bismillahirrahmanirrahim, <sharpet> cek cek, eh kena alitan a. peker ibu-ibu sokakayun ka Bapak kami <laughs> caket sarang ibu-ibu kawi mau yang dihadap yak siap ya dugi kajam saha siapuh siap tepiken kas subuh

نسألك اللهم بكرامتهم ورحمة شيخنا ومؤلف الكتب التي تعلمنا وعلمنا خصوصا بابا إيوان الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh duka-dukuh duka, duka pare ngalana di baraasehan duka Tarunduh duka narungtut sarare nuga jawab salam sorakna rada ewhanu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh melikormak di kardusan daun salam ejeng opak iyo jalmak loba pisan hanjakal nu nga jawab salam na kurang kompak jati sisi leweng diceboran make cai bisi tadi kemalauweng ajaran sakali Dei Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ikhlas Ibu ngawaler salam nak Ridho sadar ka paksa Hai didoakan muga-mugak Nurihono ikhlas nga walor salam ibu-ibu bapak-bapakku Allah dikersakan dinasibkan enggal tiasa arangkat kam Meka Hoong kamka Hoong kamadina Hoong angkat katana sucigadduh artosna daftar teacan haha mpi Hai nuka dua khusus kamu kaum lalaki terutami kamu para pamuda sarang para duda Ayah duda nubeh mana cicing <gif> muga-moga para pamuda sarang duda nuga waler salamku Allah din nasi bekenkenging jodoh anuugeis sepertos Abdicingmoga pemajikan Tong Amin Nini nini aya parawan nunyang hunyar cici, lala, entong dipinahkan posisi na, Nusila aya nu embok nutu boga duit nuboga hutang muga-mga ibu-ibu nugawalar salam numoga hutang sing lunas hutang na Tahanu tarik amin nu beda sora etate ciri nu gede tanaga na <guruh> tau sumudon Alhamdulillahilladzi ja'alal auladahumul amanah Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. وعلى آله وأصحابه ومواله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Bismillahirrahmanirrahim Suma hayna ilaika anitta amillata Ibrahim ha Hanifa Wa qala aydun, La khaira fi kasirin min najwahum ila man amaro bisodakotin Au ma'rufin Au islahin bainan nas Fama yaf'adhalika ibtigha amaro Pasaw notihi ajaron aima Al- aya sodaq Allahhul al adim wau alam bimih Wakala nabiyu Shallallahu aaihi wasallam sal aalan nabi Muhammad Addibu a dakum ala sala sihiolin hubbillah waubi nabi kum waqroatil Qu'an Al-qais, daqhuldim wasoda ko suuluun nabiyul lqaim Wana nu ala dali ka nasyahidi na wasshakirin walaqadullinlahhirrobil Innaallah wa mala ikata huyu sal na aalan nabi ya ayyu haladdina amanu sallu alayhi wasal li mu taslima. barkah ia acara supados langkung berekah urang mauskenlah sholawat sasarangan sadday na siapsholawatla sok manga iringi ketepakan terbangna Shalllo ala nabi Muhammad bereng saddayana kompak ulah ayat nu dipengkak sorak na keluarkan salatullah Allahha Rasulillah Salatullah Semangat ibu-ibu jamiah Awas kun salawat Bila Tawasalna Wabil hadith Masya Allah Tawasalna semangat salawat Insya Allah semakin dekat syafaat Salatullah salam Sholatu lillah salamum 'ala taha rasulillah Tarikan sorana Sholatu lillah salamum 'ala yasin habibiillah Illahi sa Aje Bapak-bapak tong rarehe Ulah eleh ku ibu-ibu bakal barokah sabab wong iya seueur urang mo salawat Allah ala yasin habibin besar Pak Heri Mobil khusus kanggo ibunda tercinta ibunda Teteh Endah sing disehatkan sama bos naku Allah Abadani wa shifa wasalim berkahnya sholawat, musibah terangkat, terkabul segala hajat, lahir batin jadi sehat. Saana sholawat doktersholawat sifa Nu hadir di dia singda ramang Saana nugauh banyaknyawat si diangkat bu Allah panyawatnyatingget nosbaiku sehat waatii washifa Iha lim Allah Was Nabi Muhammad lanjut Masya Allah lembur nawan ia teh ternyata orang be meninggal garlis sawware <laughs> daramang Sadayana bapak-bapak Araya kelak Abdimah aneh teh teh aya bapak-bapak timiti Abdi maca salam meni, uwa, sorak, so kera, Abdi Mar ngetes hela ibu aya ba nge so sietagan <gulauan> kita tadi ngakulang waek Abdi masuk aneh ningali bapak-bapak masuk mata ngabingungken disebut cengcelengan ndaroyang disebut jelemah hirup tenyot oh, aneh ningali si ba manhuleng moohok ningalikan Abdi jika nukak karek akan meninggali nugaliis tehnya <tik> tidak menitung

nganwi di Gusti Numa suci nunganncik najeroning ati sanari nu Suci murniker setiap Jami Nu hadir Dingi bingah Di ati sanubari sabab Jaminung haddiran karena acara peringatan syukuran Wallimatulhitau diprakarsaiku Bapak Heri Jalmi jumlak Nu hadir lewih tihiji sanajan beda-beda profesi beda-beda potensi untuk hadir antawis pamegat sirang istri ku naon etasi a akan tudek cicing wa ti tadi ka ditukantan istri kaan Jami nu hadir dinaia wengi rupi-rupi. Ayya pamegat aya istri kaum buruh pagawai negeri pada dagang sarang Patani, nua regregan dina ati abdi dina iyo wengi aya na para ulama sarang parakia. Pamuda jeung pamudi bahkan dina ngaji sok di oyoban ku pamain inti nugesta di ragday dina ngaji lolobak na aki-aki jeung nini. Maksa angka ti bumi badai tolabul ilmi nga Bandungan ceramah tihiji istri nu nga hajaku bapa heri di ulam tiariigi sanajan kana mejatuh mere ca kopi Mogemo Mugi, oh, ayaah Kompmpu-amp ayauh tak kan Ari la no tunuh te kopi ngan abdi mai nuju kalasan tetuduh nu jadi panyakit abdi puting aak lelus tuwur. ana tukur lelus teh cagger nate kupokari suet Paheri. Punten-punten <laughs> Paheri sanet nyuhunkan ngawartosan. Disakse ni kulangit siarrang bumi maksad badek milari Pangarti nga Bandungan tau siatiji istri. Mugi-mugi sadayajalmi urang bebar nuhair kana i wengi payus semunggu guststi. di dunia kurang jadi Jami anuk sajati mugi-mugi di akhirat sadaya singjara di ahli sawwargi kurang kompak Amina lain ayuna tadi Amin surga akan simpu kan gera lamun rek nyrak nyora atuh lamun rek mauwat maut usahkali aya tamu <laughs> Pamuja Najero dada ngajadkan panghias rasa pamaer jiwa ngajadkan panguat pondasipang Dedel Iman jeng takwakersakumnajalmanku melendang di alam dunia kalebat kurang sadak Nuhairdina wengi ayeuna nujumlakna luwiti dua sanajan Nuhadirna beda-beda kabisa jengkaboga diantara Nuhadirna ibu-ibu bapak-bapak para jemaah para ulama untuk tokoh masyarakat terkemuka rahaat aparat desa dihadiran kujajaka jengguanoja di Oyoban Kududa Jeng Randda Maksadna yakajabat tujuan anu utama dinda urang angkat Kadio Maksadna badde ngabiken diri Ka Gusti Allah ta'ala ku jalan ibadahmu sama mpunaku Moga-moga orang beber ngalangkungan iya acara nu di pola ku Bapak heri warga ti anggalna sing payus mungguh Allah Taala di dunia orang jaradi di jalan ma anu bagja tarakua moga-moga di akhirat Sadayana sing jaradi di ahli surga. Oh do, ayah suara, robal, bu, Ari di be pengawasan teh hadir sesena ibu-ibu biasa so ayat di bebar pengajian mingguan poon uh, uh, pengajian jammiahan muslimlimatan muludan sok ayat di beber pengajian jabansholawatan marhabaan uh, hebat yasinan, tahlilan mun aya nu marawat sok tarahlil atuh bisa nu marawat ya. ta ta berarti kurang berarti aliran sesat nyamanya nya nu marawat tarahlil aya hirup arudud ceh, oh Jo, kade nu marawat tong tarahlil. Hai hmm. Alhamdulillah jamaah dayana yakin orang beber Numaksan bading abdiken diri ka Gusti Allah ta'ala dina peting ayena wasilana Barokahna ba Heri sakula warga nuummpel kena hakekatna Allah subhanahu Wa ta'ala muga-mga orangku Allah dikersakan dikumpulkan dugikenkah surga ya robbal Hai Hoong ibu kas surga repeh Bapak Hoong kas surga <laughs> Alhamdulillah mudah-mudahan sing calager tepikan <laughs> <Daek nyarora. laughs> <nama> <laughs> Ka egkek naek nyarorapokok nama tenyorak mauburuut sakkali ibu Hoyongka surga ba Hoongka surga Ararap apa jalan Ka surga nengtuk hicates sing ayakah hayanguh gaduh HP ulangan ukur di tengah Li kanup te para ruguh ndaeta HP teh ibu yakin lobak manfaatna tapi loba oge magara bener Bu sok zaman kewari ece awe-wek jelemak lalaki sahwa nugah HPen keeh mukaan HP atau Min keeh mukaan Alquran Apakah HP itu benda yang salah HP itu benda nu haram ke tinggal HP te haram HP ter salah HP tedorakak silahkan nudorakak nu salah lain HP nudorakak lain benda HP tapi nu salahlah lain HP nah yakin anu salah jelemak nu ngagunaken HP lain anak merek cu sok supaya ibu te na salah ngagunaken HP tingali dina HP ece didinya lamun ece hayang apa jalan ke surga buka dina HP sabab dina HP didinya jerona ayak ngarana al googlei kitab dea mata pelajaran al judulanku judulanku ece didinya jalan kasur, surga nah etak google dina HP mampu nunjukkan ke ibu akses jalan menuju surga Insya Allah bisa. Da dimana di mana ges ibu jalan ke surga bakal ayah muncul nunga jawab sah nunga jawab nak Ustad Al yutubi Di mana ges dijawab ajengan Al yutubi pasti menyebar luas di barat cakku ibu-ibu ahli Facebook ya, jeng ibu-ibu grup WhatsApp ya. Kumaha aringaran jalan ke surga kia. punya kamar nama jalan Makanu, lain gitu Aduh monkat sok tahu <sart> um> Oh nggak jawab tarik bari salah kamar nama e, jalan kaj gitu nah, Kadi emah akang kapali huetan kama mah ibi jalan ka surga Kadi emah alak bapak kapanga Tuh kapanganaran, naran cerita mana Eh dah ngejawab jawab Lihat mana mangis dalil, nanya ui Ja ke surga kapanganaran kapan ngaji balikikani ah awas Katong yangngsol kamana namaeh jalan sok- sook bantuan capek kaddir lemah Pak RT ayaah PakRT lu mana Pak RT Oh anudu ya Gusti Ari men hayang KRT atuh Sah namanya Pak RT. Hah? Pak Haji Tara. Mun orang Sunda. Heeh, uh -uh. dalam mun Jawa mah Taro. <laughs> Ye, aco. Ari Tara teh naon atuh? Hah? Tara mani cenah <laughs> si Ocoba sok gagabah ka RT gitu Pajitara doker mudah-mudahan sing engaluh jodok sokote daftar tuh watti duda cu -cu. ka emah akan kapalhutan kamana-ma ibi jalan kasurgabreng ka diamah ala kappang sing kompakpangjian ka barangsan kalau mau nyarekan tadi pengajian pengawasantong jadi pasnya nda pengajian jeng pengawasan tehsar <tik> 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 etaeta uh, uh, beda na beda bahasasa je beda kata maksud nama Sarwa pengajian teh pangaji panwasan tehpangauos Ari panos jepangji teh harga jadi sawwai urang beber nusokana pangawasan sawwai urang bebera nusokana pengajian eta jelemak nugas menang penghargaan saat nuhargaan lain kepala desa saat numerit penghargaan sales FUa tapi numerit penghargaan langsung Gui Allah Subhanahu Alhamdulillah. Ya. Matak lamun ibu hoyong jadi jelema anu menang harga ti gusti Allah kudu daik ini karena tempat pangaji bu ikhlas ibu kadio ngaji Ridho dipaksa ku Heri. ayah nu maksa tu ayah diberi duit ku kepala desa terus dipasihan tuang tuh acan Alhamdulillah taks Ibu sangat janta di buruhan ku mang Heri mua nyarekan biasa nawayah teges lilirbera lliran dangesti braratitas Iya Ayo namalik masih keeh molot Nu biasa ibu A nanti di bumi sok antunkan hanca isinetron ikatan cinta ku <laughs> ku ditingalkan A namaku ini karena panjan ibu mau nyarekan Kappa ke Heri keil acara Ridho sana jannta di buruhan ikhlas oce. ikhlas Ridho badai naon ibu ka sing kompak reknaon kaak akan reknaon ka <tik> ulanannya kasihaklahcapar <tik> Da lagi ma aneh cemun karena udhu dusokbu Tuh udah ngerebul cicing tong di paruman. Hi, hey, udut akang tengah rugikan ke abdi sok silahkan. Akan, <nou> nung rokok akang, nung meli akang, nung nyot. Akang, nung batuk. Nung gering. Nung pae. Ah, ada <susuk> salaki abdi mau osok udut je. Ada salaki aja osok udut darah. Jawab-jawab je, lamun ningali salaki udut udut duwai pusing tuh. Takal. punya korban karenaremo ibu lamun ningali ngarok rude mahal ayeuna hargarokkon lamun melirok bungkus osok ibu meli aunarokok na osok nasa bungkus osokt adil ok lamun meli so kan tong osoklungasaaan haha laar osok dicaramtara sok ngawaok sok nga gugu sok ah go tong dicaram dey. Abdi makapok cek nyaram salaki tong ud maksud tujuan Abdi nyaram teh ah, bisi Gering karunnya cinta tongnya bisi Ger ku jawab na tong le-omongpa Ah, gos, celah lah, mun salaki oce, nemal kitu antep kan salaki sing tului udun, siapa eh? Aduh, oce, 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 kan sanaos Ayana akang kadiat tadi buruhan, sanaos ibu Ayana tadi buruhan, yakin Allah sadayana nak ngaburuhan ke orang sadaya, naon buruh ti Allah ker orang bebernu angkat ngaji Ayana nak, jalan tol untuk masuk surga

bawa isu ke rumah sakitnya atau tersopan ke abdi nyebut hayang amplop Ye, abdi mah menang amal ece tujuan hirup di alam dunia orang tena untuk satu engke menghadapi kematian maut ibu menghadapi kehidupan yang abadi engke di akhirat anger orang bagja jeng tena di akhirat kumah amal orang ke waktu di alam dun arek ibu maut memawa amplop Oh, bora-bomu jela mama maut mawa amplop kurang beber ayatmu maut mamawa mobil tapi ku non hirup di alam dunia jelemasok sombong kupeda boga mobil bener Bu anehndapeda amat sana ya kabeja kan jelemah maut hirup di alam dunia mautnak mamawa sawah tapi ku non jelemah hirup di alam dunia sombong kupeda lega sawah bener Bu? Bari suku dilengkahkan ke sawah bari jauh mampu sombong ke Allah jelma kunaon suku dilengkahkan ke masjid bari deket sok ada kedak lumpuh bari itu mampu benar ayah nuki itu he kapan itu salaki oce nuk <gif> sahanu apal tuh karena kalakuan sorangan iwati diri ne. Nah. bu ayah di dia masjid ayah Oh, sok salaki aja berjamaah jawab tongirung osok sok mun osok osok mun tarak tarak osok osok kang tu gening rehe berarti tara cik abdi marek narosoe ka akang akang ari masjid sok sumanget ini sumanget balik ha sumanget balik alus daripada salaki ecek tuh balik-balik di masjid Kabayang, kebayang, Pak Haji Tara. Tara, kemasin Masjid, buat. Pak Haji Tara, munang <ondanisions> tilu <Pahla>. bulan tu balik-balik masjid pokoknya. badia Dia kene semangat ini, semangat balik kece. Ngan kada hirup di alam dunia, tong sembongku dunia, nomer dunia teh saha, saha, nomer kuat ka orang teh saha, nomer gagah ka orang teh saha. Gusti Allah ges maut yakin ibu mual memawa dunia mual memawa harta sop kurang kejeruk kubur anger nu dibawa maut lain amplop nu dibawa maut lain mobil nu dibawa maut allah dey iwati amal urang danu maut naoge oge urang lain soleh inali ari oco maut kalah mamawa amal nu batur ari engke soleh maut rek mawa nusaha Piraku solek mawat mawat nutara, ojeng. <srepasi> Sang pirulo. Oh, solek teh corik ditanya ku malaikat. Solek ku naun corik wahai. Awo ama kama nak di Wajitara ku haji <srepasi> iwati amal u. Akidah dah kecenderungnya mahiji hiji ilaha ilaha Sok barang tepakan ku hadroh la, il... la ilaha illallah la ilaha illallah la. la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha semua kalimat thayyibah bacakan la kasadaanawabbil khusus ia ka pengatur ats paramashan Mi Abdi enakaknya dia tukang salon doa ke dia tukang salontes singka surga sing bareng jeng salon salona <laughs> dipanggul anak <laughs> kamu para ulama para kiaai itu katawising reg -er, kasepuhan no dipayunan urang guru urang Saana doakan para ulama para Kyai di bebartes sing sarehat peranjang yusuwakna yang naoneh Amin juga nu dendam kaai nuakan aja Pak Kyai pajeangan sadana mudah-mudahanku Allah sing disatkan panjang ywakna baku ayaah pakku anu mana Oh Aduh pang ageng nabaripang kasepna <laughs> Duh, mana ageng kita tan menitcepcep melongken ke Abdi <laughs> bobo <-bawa -bawa> gohongnha <laughs> ui Bapak Ke kepala desa no estu gereja satu Rahadedina bahasaansa Bapak RT Bapak Eroek Pak RTT Bapak Hajitara Bapak Eroek naduka haji naon terus jadi haji Pak Erekna ke acan Bapak Erowe ibu-ibu bapak-bapak wabi lounsus anuku Abdi sangat dibanggaken wasilaakna mual ayah Abdi wasilaakna mual ayah jamaah upami te aya nuung ayaken atsara Kersana Bapak Heri sareng ibu dah tak iyo, ibu Abdimah butuh teh y lain ku oce. tuh Abdi itu man <laughs> <Jung barali kue. laughs> untung ayaah di payun nuker diadadaninya <laughs> do ya panantten kedua kali nah nyalaasbaga lama panganten baru bulan madu aya nama bulan alaun Bapak Heri sarang ibu endah iya nottos menang Abdi jantat tanggung jawab sepenuh na ye Abdi mau yos ibu ba tuh aya up mi aye na ibu endah jeng ibu ba Heri itu ayaah Abdi bingung reksahan memayar Abdi <gulah> jadi iya mau takduakan papa Heri sim panjang ywakna ulah wa mau tayuna mau kamera we <gulah> Ula oh, Aduh karunnya tukang kamera teh te hijihilemanmu -hiji paling susah dipeting Ayuna tukang kamera menis susahku naon Cina jelemah susah tekab beli kopoyahpeah acan um, orang doakan ibu pengorbanan Bapak Heri serreng ibu endah ngalangkungan syukuran anjanaaka Allah putranacep Muhammad. Ah, ta Muhammad Iqsan Pakq alfarizi dihanapnak dening ayaah foto Abdi Abdi masuk tebungah la aya fotodina bener sok tilu ke dipakai mu parepenceramah Nurul muhimah barikali watung tun temakG Abdi menyeri tamang sekolah Nurul mughibah SG sarjana alam gaib Kapan Abdi Mayar masuk tipeting itu manttak Abdiku babauran so wanita panggilan malamjima lain jablaablaon Jablai Makut 15.000 ataurna Juku Jabra itu Irammah

cakeket pasar jodoh ayaah nabi diingnya teh pasar jodoh Indrawayyu pengajian sa panggung jeng Lesti kejorak kio, pangguna padang saaba Haja Teang mayarnaeta Lesti panasaran Abdi mah 200 juta tapi si ibu yang menang Lesti kedu persiapan kudu boga duit 200 juta sahhi artis 200 juta mata Abi mengahulang tamang Heri Har pun hajat ke Iih baru cerik musakan dada nalangsa paku nggak banding ke nasib Abdi jeng Lesti Gusti Ari Lesti 200 juta. Abdi maka mengeri gak yang 10 juta menderita wardui. Hei cek mengeri teh <coughs> sing rido. Nyari doa tuh tak itu cina apa baraya. Punten mengeri kerki mau dulur baraya.

nga ke acara karena hasil buah karya cintnya putra pertama cekisan Alhamdulillah tos dihitan Ka Ari dihitan nyerin jawa-jawab <laughs> gang Maknya nanya tadinya Kapan akan ya tersangkan akan Ari dihitan nyerinto tuh nyericu Ari lalaki dihitan me aja nyeri kamu budakkening tuh Ayo tinggal ce isan pas luju di hittanik dihitan di uh sebar urang menu nyeecek menang duit na agak gede tak jadi ibu bisi gawemoga duit salah dihitani <coughs> sok ajaranku coba pada damijeng salaki dikitan kedua kali hedang kakon geberan di tengah imah pasti setiap bunga liwat nyiuhan <laughs> dihitan tenyeri ibadaheh tapi ibadah dibarenngan ku rasa ny Ari ibu pernah ibadah ibu nu dilaksanatkan no, no digarapku ibu tapi ibadah dibarennganku nyeri ayat ah, sarua ibu ge lain baunggko ketika dihitan ibu ngalahirkan nganung budak tulu nga juukan budak ngalahirkan budak ibu nyeri hente <tik> bohongpiraraku nyeri borosok nih de, borosok dewi Ari bapakmah pantes nyeri tangan sakkali Ibu mau menangbung kabuaknya menang tilu? Ari nyeri mah udah cukup saja satu kali. Tapi kunaon pak geninganan istri ongkok nyeri nuju ngalahirkan. Tapi gaduh doi, gaduh doi. Karena Allah memberikan keajaiban itu bukan kalah laki tapi kawe sing kompak. Dengarkanlah bapak. Matak sagagah gagah nage bapak. saagong ageng nage salira pakku, Angerku awewe mael. hidup awewek pantan atau Ka Kangjeng nabi Muhammad ge ya Allah yo akan-ang tekudu penghargaan kapamajikan Teuk Kangjeng nabi dicontogan nitipkan Kangjeng nabi sanesngan ukur umat na wanu dititipkan sanes salat keungkul anuku Kangjeng nabi diwaskan tapi Kangjeng nabi nitipkan Annisa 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 nitip ceganggjeng nabi awewe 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 hidup awewe singtarikan kalau bang diamaga denganku akan aun atau dihargaan awe aneh prokari akan korsiuh mennegolo merdeka merdeka cena 77 tahun Indonesia merdeka hari pemaji kan mampu dimerdedekkaakan Bu capek jadi awewek sing ta cap diimah osok ngepel s isstri Ka osok masak ossok gegeroh capek tuh Gu entung dipiga y kan akan tema likir atau menang ngaji teruskan ka majelis ulama desa teruskan kakiai baca kita puku dulujen Bu anu wajib nyagu nu wajib gegerok nu wajib masak nu wajibnya Aayo nang isstrikah lain awewek tapi salah Oh hidup awewe tages isuk mencari cintong ngarah rejo atau <tong> marah rasa bagian si itu tuh oce. siap aja siap mata Kajeng nabi mengeecek nitipkan pengen kunaun kutan atau kangjeng nabi ma, ya Allah kabojo teh Bapakinganmelikat ngamanja ayo we nga mulai manggil naan Kanjeng nabi maka bojo teh ya Humaoh wahai istriku yang kemerahmerahan pernah ibku salaki dipanggil ya Humaoh nyamoa ada senaga hidung, aku <tuh> disebut Yahumayiro Ari awak hidung <tuh> ngan kahde akang punten kang, ku kutan atau awewe ku Allah, tadi ciptakan tina tulang kepala, sekayak kayaknya wanita, segagah gagah na awewew, sabenghar benghar punten bapak wanita jangan dijadikan kepala rumah tangga, yes. akan le sing tarik ah, cicing, Bapak itu tuh sekali awas nu, berarti siap-siap yes kunon Bapak lo penyptkan awewek Ti tulang lengan sahabat wanita tidak pantas untuk dijadikan bonekauhzina siarhulah kunaon bapak Allah tenyiptakan awet tina tulang pundak mohon maaf bapak sekuat kuatnya wanita jangan dijadikan tulang punggung keluarga aduh dibalik atau dak ke lain nama cow sok loba. Ari pamajikan abu buruh kadi tu kadi neyangan duit Ari salah kina sare ayah nuki tu tu sare ngusuk ayah tu ngusuk gapleh ayah Buburuh hentu ayah Tak itu masalah kita menimpa paeh we. Oh paeh kedua nah. <tipun> Allah bapa kunaun sabab na Allah, Allah Awewe tina tulang suku. hapunten Bapak bapa sabab wanita tidak pantas untuk diinjak injak. Tapi kunaun Allah Bapak nyiptakan Awewe tina tulang rusuk. Ari tulang rusuk deket jeng hati. Itulah wanita harus dijaga hatinya dan dijaga perasaannya. Aduh. Si Ojo, oyes oyes. Golok. jagalah istri jangan kau sakititi tangisan istri tangisan bidadari jagalah istri jangan kau hianati doanya istri harumnya surgawi Adah. Bu Bu tapi anerdina pada akhir nama Genning nummi gawe teh lain lalaki ya tapi aweh bener nunyangu sing tarik nuge gero nungepel nu masak nu istri nu nga su budak nunyusuuan budak budak cerik jadidi aais naku ku samping ijemula yes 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 wa yes, na yakin di rumah tangga mual bisa ayena rumah tangga bahagia kalau tidak ada peran satu diantara dua ecek punya peran salah o punya peran yakin bisa kabelli tiong bisa usaha tuh apakah yes Pak <tuh> teh dimenangkan bagian masuk ngeuga tanaga Yes gitu Pak Jagalah suami, jangan kau sakiti ridhonya suami, ridhonya ilahi. Ada, ah. Jagalah suami, jangan kau sakiti marahnya suami, murkanya ilahi. Wah. Hasil pengajian era kusragam, tak co. Mun salaki eker pusing, pamajikan entong rungsing. Mening buka kutang jeng samping, asongken bujur jeng pingping. munsalaki hayang nyanung, wayah nakudu didukung. Tadi sadi emung emung dan ngora ges malenung. Aduh, al tukang yes, kitukang. Salwa ala Muhammad. tinggal Muhammad ternyata malamabu kuning ternyata er, kene, kemuliaan di jadi salaki sok kecil hayang asuka surga hayang dihampuran dosa gampang Kerwalmat tekudu a atau sing bisa ngadi kas yes, satu Pak soal balik ngaji ciuman tarang sala tong seri mikir are auna balik ti dia nyum tarang sala Osok salaki, Oso, salaki. Kang, pemajikan akan mau MM balik ngajim teranganglah tak Ayo nama amalkan sakkali ium tarang sala tak itu sakit telobaketatek mata meken dosa 70 dosa ibu nuletik dihampurku Allah gara-gara detnyium tarang sala si rang salalaki mal ibaratkan batu surga batu hajar Aswa batu hidung asal nanti surga mata sakkali hajar as 70 dossaaknya dia hampur Allah sang aja nganggo panangan bisismilla Allah akbar biwirrang salaki ta, 70 dosa lenggit nuleti dua kali 140 tilu kali 210 beki minang mah nyiuman salaki komo Bukie, eh, ta, na, ta, uh, tidio, enga, salaki nah hidung mah anggap hajar aswad beki erep dosa ayo natau hiti uhiti dia ece engal salaki teh ke kasur talian lengena ringku suku cek ece teh cicing salaki aswad gitu <laughs> Allah wa salli wa salli wa bari alaih nabi Muhammad Allah kesetiaan ayo na bapak heri ka ibu endak luar biasa aya ka kapok Bu endah pertama dilahirkan hasil buah cinta da mual bisa boga-budak Bu endah seorangaran Bapak Heri namun Bu endah jeng papa Her itu bogoh moho Bu sok ibu rumah t ajeng salahki tennaon atau tujuan tehK yang sakinah hay yang hiruk bahagia ngan modal anak mau wadah ama wadah teh cinta dua waroh mah Ari waroh mateanya ah ngan yakin geskarjeng salaki mual ayaah bogoh mual aya cinta moho Bu sok A na Ibu kasallaki boohh Kennen entuk Jawab jing cing tarik mumpung aya. Bogoh keneh Tuh, Kang geus Akang tong eleh ari akang ayah na pamajikan bogoh keneh tuh. Tuh, sarua geuning. Nya normal atuh salaki, laki ocepir aku bogoh kana peot atuh. Bu. Salaki ibu beki kolot, beki kasep, beki kasap. Ha, pamajikan akang beki sepuh, beki alus, beki butut. ini bututpiraku urang bogoh kanu bututpiraku co bogoh kan kasaf udahjibalah masalah kita te kasabnya mata kunaon atau ayena gening cinta gestste ayaah kunaon bogoh aya namah legit da bogoh jeng cinta urang matara Lila da bogoh cinta masuk kenaku se kuep lain setan copiraku bogoh diar setan Oh Bu, bu hasil karyat citaknya yakin malal mungkin Ayna Bapak Heri kersa nikahkak Ibu endah Bu endah kersa di tiku Bapak Heri Mangka ni ya perjalanan Bapak Heri tebih Ibundak mau ga ditutu di mana di Amerika di laut barang as Weembernya <laughs> doakan mudah-mudahan salammulana di seberang sana Bapak Heri sing dip pasianku Allah kesalamatan ya

kabu endahmah kasa atau agengnakaknya ah Bapak Heri Iwati ka Budak bo Bu, sok ibu aya nages ga putra gegedenkannyate ah Kaputra kasa lagi Kaputra akan gegedenannya ah teK pemajikan ke anak ke anak mangheri kunaankutan atau meni jauh-jauh ke Amerika di ditutup jadidina kapal di laut ngabelaan sah nyebut na pak Heri usaha jauh ngabela anak jeng pamajikan penyebut ngabela pamajikan anak yakin mang Heri balasnya ahkabbudak kecil datang di Amerika datang Kaimah ya Allah balasnya ah balas rindu sonok kabudak nupang gelak diteruskan kabu endah lain Bu endah tapi an sah anakku Nu panggulana di pangku kumang heri anak atau pamajikan. Sok da balasnya ayo anak, balasnya Ka budak ningali cep isan lancingan na namor rosot, kumang heri dibenerken da anak ma ah, tapi kabu bu endah ma ges kurang kanya ah, bu endah calana na bener bener gak diporosotkan kumang heri. <laughs> gitu aja, bener tak cok? Allah, tak datang. Nyungkun. Iya, Pak Haji Tara. Aduh. Allah, Allah. nun Pak Haji Tara mudah-mudahan ditampai iman Islam, oh. Aduh, Alhamdulillah, Pak Haji. Pokari suet, Alhamdulillah. Ngan iya, iya, perih angen mah Tara cagar ku Pokari suet. Punten, Pak Haji Tara. Wartuskun, kamang herik. Cagerna peri angen teku teh kotak, bu teraskan ya teh, aduh lima menit deh, aku nih ada amplop mages di rapetio, lah ya teh acer buat cinta dua cep isan sarang neng sah, neng naswa, Hah? naswa kusin, neng naswa hari incu abdi zahwa putra nu bungsu zahra abdi teh tos incuan aja oh iya. geulis kana ada pa haji tara ge tadi ka dia ngana raja nu mere cai teh aki-aki aduh ibu kesetiaan bapak heri ka ibu endah begitu luar biasa aya ka kapok nyiri na nuju ngalahirkan ce pisan tapi gaduh dey, neng naswa. nah nyeri Bapak ngalahirkan soka ajaran ba nga juu tapi sok Pak mesin tapi kan ka bulut buluan ge mual aya lalaki nu bisa ngaju sok segagah- gagak nga lelaki penten Pak sekuatkuat nalaki ayaah obat hal lu bisa dipigawa kulaki mata Bapak singnyarah kawewek naun hiji-hiji nah nu, hiji, -hiji, na. hiji men ayaah la sokmen aya main dua no bisa dipigawe teh hamil sok pakowo tinggal ageng salna da lain hamil teh <tuh>, mual Ka mesin sakma pangkat palang hiji palang dua bintang jiji bintang dua anger lalaki Sina hamil mual ayah lebih no sayun ham mohon pu tapi awewek sanajan awakna begang garing ipis hidungku hirup dei Sina hamil awew tong lilateng salapan bulan opat Minggu bisaun dagening boro-boro opat minggu salapan bulan ge awemah Bapak mampu heku Allah Sin hamil lebih sa gagah na awewek boro-boro hamil Bapak mawa gunung 2G bisa naon gunung 2- karena suskat bedas <lain> Si akan diajakkan surgarehe karena susu meni bedas <tik> Aduh, susu <tik> ah, kitalang kita bedas tak kita bekas itu bekaskan lah hayang nylang su dipengkok su oh, nyusuok oh, enak, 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 enak Oh pe u menipokanging peot <tik> peot peot ge eta teh ku akang atuh darek te peot ku mah ceuk bisi aya salaki no sok moyo ka oce guluh peot ku oce teh polotot atuh rek teh peot ku mah kitu sakur nu entrep rek budak rek bapa ngenyot <guluh> lamun mung peot tiup kang Ayo ya, sok jadi amengan, kena-kena geus teu bogoh, susu nu jadi alasan. Mah, cenah golo bar tomat teu go wajar ke semoga semoga budak kopat yang mau dibawa nangngkak juga nampuyak juga ceplok no di bawah ngaring keplok di bawah dongko juga salenrogat kalah nyelaptu nyaken atau wajar kan itu itu ada Hart nusok sogala aja di poyo Sok lelaki memual yang bisa hamil tilu Pak Lelaki sekuat-kuatnya, segagah-gagah. Nah, mual ayah lelaki nubisa bisa ngalahir. Nyeri, da nyeri sok. Rebuan uratnya pegat, pak. Tina bubututan majikan bapak. Akang tekun bersyukur bisa dipakai doi. Di mana etak gening bisa gitu? Allah memberikan keajaiban. Ternyata lain dibikin ke bapak. Tapi ke bojo bapak setelah melahirkan. Alhamdulillah. ui ceribuan urate pegat atlah te apa yang sok Agung nga budakmu dikalluarkan benar oh, bener tuh emosi i mau dikalluarkan banyak gede bari gondrong masuk banyak dotik gun oh, <laughs> bu. salapan bulan ibu ngage budak abotte Bu cangkel jujur cangkel Punten Pak Bapakpak mangul semen kusorangan mangul pare sakkarung punya lirah taktak Bapak karoos panas cangkel bisa ditunak bisa diencangken pamajikan Bapak Ibu hamil salapan bulan cangkel cangkeng Ibu bisa ditun untuk diHPikan kassalaki tinggal ibu enak tadi dikentunkan kucage nasok gera bisa dihapaikan di keengawulang ngajar kasca ko di bawah ke kam mana-mana dicaak ka kebon dibawa kapangajian kasah kapasar tuh bisa dituna Pak Sugan ba ya miha pereknya sela tuh hanger wekal mohon Bu sabara bulan ke salapan bulan tinggali Pak pemajikan Bapak nuta dina awak di tilik-gigir lengit ditep di hadep siap ges hamilmah ditetpnya jika kuyup Sare nang karak ngobobongkang gusti oce, meni bingung geni ut sangkeng kalah panas kudu kuma atau posisi sare dibawanya ngigir siun bahek dibawa nangku siun Bitu Sion Bitu dapat tuangan nu antel karena kasur gening terang yang suku mangngkag mata precis, odong -odong, tahan, pa. kubante, gusti, gue, suku pamajikan teh persis juga odong-odong juju law tanpa Pak Mu sare ngaangku bante gusti Kague suku pamajikanku salakin ada butar juga gangsing. Ah, mana oh, pupuri majikan tapi tingali Pak Heri, setiap nak kanu jadi bojo, ketika tuh salapan bulan, tadi kantun uih, tipe setiap kanu jadi bojo, pecah ketuban bu endah, engal di sana kabidan, tadi bawa ke rumah makan. Datang kabidan, cek bidan, tiap ibu endah naik karena ranyang, nyamuhun, atau udah karena kenteng maluhur teuing Tarik napas na, pasti datarik tarik tamang ma Agustusan. Hujan kun, mengherit mihulaan. Ha -ha. hari napas hujan kon Mu ennda sak kaldahi budak reka keluar tai rambut nageskati ngali peha rambut inung nakeneh te? Mang Heri balas setiap mama dodoh teing gening keluar kesang nu ageng nu alit ku Mang Heri tok tecek Mang Heri ku melihat dia yang dicekam penderitaan istriku sukar melahirkan tangisnya sungguh memilukan brol teh putra cep ayana isan salamat panggilan Mang Heri beda berubah Kak ibu endah nu tadina ening jadi mamah dages boga bud Mohon bu, sok e cenuju enggak nikah kah salah kini sebut naon anjir aduh ayang menegolo no, si ayang yang suku jembraga <tuluh> golo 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 cok aduh ayang yang campean lalo mehen tuh mun juga paku pantas oco tukang ke kantor sampean lencop mobil ayah pantas papa piayang oge Badai kemana papa? Badai ngantor.